para mitra kaum dangu. Wilujeng kepang dangu sereng acara matuh dongeng enteng pang beberahman. Mang Jaya sapara kanca badin raskun hanca dongeng nukatunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ye dongeng karangan Wan Ahmad baramitra aing teh nincak bagian ka-20. Para mitra anu mulia, kaayaan di imah Gansal Hapi para wargi antukna jadi ibu oge. Nyimah Siti Masito harita teh para wargi, rawah riwih bari gancang ngabejaan kanyoni yen salakina ngemasipati. Alatan diteuleum di balungan bari layona can kapang. Sokomo kusabab hujan masih keneh turun, erka sodik boga pikiran. Moal bisa harita keneh niangan layon kiuhi, rek didagoan bae nepi karaat hujan. Jeung wanci geus ganti kubeurang. Kakara isukna erka sodik katut stapna di barantuan ku sawatara urang. Niangan layon kiuhi dipapai timimiti urut kiuhi mentas kagirangkeun. Kapangih deuna teh geus jauh pisan nyangsang dina panyaweuyan. Gancang diharanyatkeun ka darat, poe eta keneh layon kiuhi tuluy dipulasara sakumaha mistina. Poe eta Nyi Onih teu eureun-eureun ceurikna jeung poe eta Raya Cikijang beuki boga kayakinan. Salah saurang tatanggana geus jadi balad bangsa Siluman, teu kasahadira gragna panyurigaan nyaeta tayalian ka Gansal Hapi. Heuleut saminggu tisaprak kajadian urang Cikijang ngepung bagong nepi ka Tegalan, bari teu kungsi kacerek di imah RK Sodik diayakeun deui babala gempagan. Staf RK sakumaha biasa daratang kabeh, padung dengan nyawalakeun kudu kumaha kudu kumaha. Sangkan makhluk anu salila ieu nyiptakeun kakacauan bisa gancang-gancang dicangkala. Katembong harita mah pasemuan RK Sodik teh teu berag kawasasari. Batina asa kabang baluhan ku pancen mulangkeun deui kating triman lemur. Nu geus leungit katut mikiran carana sangkan gancang ningraikeun lalang serusia anu nyamunikeun wujud asli bagong bodas. Nu ceuk kayakinanana meh sakumna urang Cikijang tayalian ti jelemaan Gansal Hapi. Bari tungkul alatan asa kabang baluhan kabingung RK Sodik nembrakeun eusi hatena. Sim kuring teh ngarasa heran. Oge waleh we ngahareupan ieu perkara meni ngarasa katidak pisan bingung baluwengna. Kating triman ieu lembur dirobeda ku ayeuna bagong nu parantos kasaksen dina mangsa-mangsa mandiri. Ngaranyah kalebet lembur. Nu dianggo kabingung sim kuring teh ku ayeuna kacurigaan turta kayakinan rahayat. Eta bagong teh diayasannya sebagong kajajaden. Bagong mamalihan ti salah sawios warga masyarakat urang kene. Nya dina palebah dieu ngaraos bingung. Kedah kumaha carana atuh urang bisa ngabuktoskeun kana eta panyurigaan teh. Okna bari nitenan pasemon sakur anu araya kawas mentabung bolongan sangkan bisa gancang ngarengsekeun pancen mulangkeun katingtung. Pikeun sawatara kedapan mah taya saurang geuna bisa mere bonggolong. Kabeh teu beda ti RK jeung RK-na ngarasa beakeun akal. Poekeun pikir lamun kudu nyingraikeun rusiah anu ngalalang seanan. Tapi teu heuleut sajongjongan sekretaris RK ngacungkeun leungeun minangka isara. Manehna rek nyodorkeun pamadeganana ka wasasari sekretaris RK bari ngomong. Bari renghap ranjung jeung diselang ku batu. Manyawi, naon ugi nu ka emut pisim kuring mah. Erka Sodik narewet ka sekretarisna. Sok sanajan watirin ku kaayan sekretaris keburung Erka Tuman. Kusabab remen boga usul anu nyongcolang dina saban-saban ngayakeun babala gempagan. Kumaha numutkeun pa sekretaris teh? Yuk. Apunten. Cik sekretaris sanduk-sanduk heula kaya nu lemek saurang oge puguh geus dianggap biasa. Kului bae ngabarandungan naon rupa nu ditembrakeun ku sekretaris kabeh sargepna. Sok sanajan teu ngagalantang tapi omongan sekretaris teh kahartieun kunu sejen. Teu aya deui jalan pamungkas. Kamu
merugun setan siluman deh. Nung ngawujud mangrupi bagung bodas. Kajabi ku ngagudakin akal. Bila dasaran ku kapengkuhan iman. Kumaha nukantus dibedar. Kumaha ajengan buhori. Kumaha numutkan pemendak pasang taris deh. Tanya pak keamanan kalawan daria. Mungkin aneh tak bagus. Kalau dos lu gak ada itu sayang nak itu. Maksa jemburin deh. Jalmin mungit kasih rumahan bagong. Sina lungsur hukumnya upanan. Maka amanan. Saku manu kau ini gak usah deh anak itu. Saban, saban. Malam Salasa serang malam Jumaah. Bagong deh kapanakna kurona senis. Nah, di mana mayunan ke malam Salasa? Atau nanti malam Jumaah? Kada, ayah Jalmi nukersa. Tidak malah upahan juh. Satu nusakin dan kersa di danjen kena upahan deh. Keamanan bari tuluh hitumannya. Kas sekretaris. Mana wipa sekretaris kersa itu? Sekretaris ngarenya gede usul keamanan gasik ne malah. Ih! Teh sangem. Sin kuring ngapa keamanan? Kau ninga panggil. Sakuring mah. Badan sakit. Pokna para mitra. Cacak pihayang batu kuni gancang babatukan. Kulantaran manena sien diberi tugas. Nu ngadenge walonan sekretaris ting bali wis bari nyerumputkeun imu. Najan ngerasa hayang seuri tuasa ari kudu ngageuh-geuhkeun. Nyage sekretaris RK boga panyakit mengi kawasna bae baru tuhun keneh ku eutekna nyongcolang. Sabot keur padung dengan keneh di luar aya uruk salam bari keketrok panto anu mundur. Assalamualaikum, popna meniku hade lentong kajaba ti sorang ngagalina. Waalaikumsalam, cek RK Sodik nemal kanu uluk salam. Disusul kunitah asu. Mangat rasa kalebet. Berai pantau muka para mitra. Disurungkeun ti luar dina lawang nangtung saurang jajaka. Mudeg sampai rupa hade. Leuwih tegep ti kalolobaan parudak ngora ti lembur sipijang. Waktu rasa kalebet jang. Ulubus jajaka teh abus tolongkrong ngajak silaturahmi. Kasakur nu araya didi. Rengkuh lumbuh bibir seweleh ngareng ngawengku imu. Jadi hiji gambaran jajaka hade budi parang. Nepangkeun Pak RK abdi teh pun somandri. Didurung kumaha ajengan. Urang adeuheus ka dieu. Cek eta jajaka ngawanohkeun man. Oh ieu teh Jang Somandri. Alhamdulillah robbil alamin. Alhamdulillah robbil alamin. Meniku name tepangnya Jang. Sok linggih ibuna. Ibuna nyana ka ibuna, ibuna. Cek RK Sodik bari tuluy gegeroan ka pamajikanana. Mitah mayuran cai keur Jang Somandri. Sawios Pak RK. Sawios lah tegedah ngarepotkeun. Ah, henteu Jang Andri. Henteu nah make jeung ngarepotkeun sagala. Saya tos nama kalintang bingahna. Alah, binarung bagja bapa teh ku kasumpingan oge. Angot minangka ngawakilan mama ajengan nu kantos sasauran nalika bapa sabara kanca. Dumeuhis ka anjeunna kitu, Jang Mantri. Mawi langkung ti payun bade nada pangaksami we rehna abdi teh kaengal nepangan ka dieu, Pak RK. Nanging mugi kauninga kusadayana salebeting bapa sareng sanesna nuju ngepung bagong. Abdi ge saleresna mah ngiring nyakseni cik Somantri sabalakan. Ngadenge pertelaan Somantri RK Sodik katut anu sejen rada geheran. Cik pikirna, lamun bener Somantri milu nyaksian, basa bagong keur dikepung tapi na abet teumantuan. Surti lamun RK Sodik katut stapna heraneun gancang ku Somantri tembrakeun. Naon jadi marga lantaranana? Mugi kamaklum we ku sadayana. Abdi keung pancen kedah tiasa nyangkalak bagong nu janten gangguanana Pa RK. Dina palih dieuna, abdi kedah gaduh heula kayakinan aha bagong naon atuh nu saleresna. Maksad abdi teh sakumaha piwuruk ti mamajengan kedah ngabuktoskeun heula saksian maksarasa. Anu buruhnya, anu gaduhnya, anu kagungan curiga eta bagong teh sanes bagong siluman. Jalaran eta nalika bagong nuju dikepung, abdi mah mungiring mitenan we ti kaangangan. Kumaha teh upami numutkeun pamendak salira Jang Mantri? RK Sodik gasik tumanya deui. Somantri ngadon ngahuleng kawas jalma nu keur bingung, ret ka RK Sodik nu keur mencerong ka manehna tuluy ngareret ka nu sejen. Teu siripna dipapai saurang-saurang geus kitu kakara nemrakeun pamanggihna. Kalawan titih rintih tapi dari anaker.
Hari numutuin pamendak abdi mah Pak RK, pokna teh. Teu kebat ku sabab RK Sodik geus teu sabar kalah megat kalina. Cing-cing-cing kumaha kumaha Jang Mantri? Na leres bagong ka jajaden teh. Pohara ati-atina So Mantri ngajentrekeun. Nya urang sebat bagong teh salosna mah bagong mamalihan atuh nepi sok disebat bagong ka jajaden teh ya Pak RK. Duh, sanga mah abdi ge. Pak RK. Bagong ka jajaden. Cik sekretaris milu nemrong tapi gancang dihuit ku keamanan. Anu hayang geura eces jentre kana omongan So Mantri. Heula tu bapak sekretaris, urang kupingkeun heula katerangan Jang Mantri. Supados urang engga terang duduk perkarana. Pokona mah kasang tukangna tiasa katelakaan nyahoan. Sekretaris teu ngomong deui tuluy we jempe. Atuh para mitra sedengkeun harita teh. Sarerea geus ngarep-ngarep So Mantri nemrakeun pamanggihna. Cobi jelaskeun atuh Jang Mantri, bapa mah ngaos gantung dangun ieu teh, cik Erta Sodi. Sungun. Saparantos ku abdi katitenan rupina bae bagong saleresna mah. Eta teh bagong balad siluman Pak RK. Nya. Sama abdi ge Pak RK. Aduh da kumaha abdi mah? Cik sekretaris bari rada ngagelegedai. Anehna teh ari meunang ka bungah mah teu batuk teh hayang ranyug ka wasasari. Kumargi kitu tangtos sok sanaos dikepung wakul buaya mangap eta bagong sesari cangkalakna ku cara ilahar mah Pak RK. Dan gedah ku cara kumaha tu Jang Mantri? Tapi walonan So Mantri nurkeur di arep-arep teh teu gancang kadenge. Ki santri nu ngawakilan guruna kalah ka ngahuleng jero sawatara jongjongan. Kawas nukir bingung kudu kumaha meretelakeun naon rupa perkara anyang karuk dina hatena. Ubuwe matak ngahudang kaheran kadukeur ngabandungan. Sokomo RK Sodik meuli gasik tumanya deui bari nyodorkeun usul sekretarisna mitapak bagong tea ku jalan di eupana. Jang Mantri tiasa nyaluyuan upami dipitapak deui ku jalan di eupana natenapi henteu, tanya Ena Daryana tiasa. Tiasa oge Pak RK. Tiasa oge hal eta dilaksanakeun Pak RK nanging abdi teu tiasa ngajami. Eta bagong nyangut kana eupan. Tema So Mantri tandas. Naon margina tu Jang Mantri? Sakumaha anu tadi ku abdi bisa ngemkeun? Eta makhluk teh sanes anu ilahar. Sanes bagong ilahar, Pak RK. Upamina bagong, bagong leuweung kitunya nu sasab. Upamina wae nanging ieu mah bagong nu dikadalian ku hiji kakiatan gaib. Dipangaruhan ku hiji kakiatan anu moal tiasa katingal ku soca urang kajabi. Kajabi kumaha Jang Mantri? Cobi saurkeun atuh. Cuk RK Sodi beki teu sabar bae. Naso heula para mitra sadaya ngaso. Naso. Para mitra sadaya, halayan tandas harita para wargi sadaya. Pertanyaan Pak RK Sodi dijawab ku So Mantri. Kajabi kedah dilawan ku kekiatan batin deui Pak RK. Hiji kakiatan nu tiasa ngayonan pangaruh para siluman. Upami kitu mah kedah dipayunan ku jalmi nu luhung atuh elmuna panginteunnya Jang Mantri. Saleresna Pak RK. Kakiatan nu diciptakeun ku para siluman kedah dilawan ku kakiatan nu dumasar kana ajaran-ajaran hak. Dibebentengan ku iman kunu kanu maha kawasa Allah Subhanahu wa taala. Ngadenge pertelaan So Mantri geus tayan wani ngengklokan deui kabeh kawas nu boga karumasaan. Palebah nganeulkeun kawedelan iman mah bisa disebutkeun lapur. Siku si wulu-wulu galagah kancana mau ngamuk kajametan nu diciptakeun ku papada manusa sanggup geus sanyang hareupna. Ari Jawa ti bangsa siluman mah rengrengan sap RK ge kabeh kawas nu taat parawani. Pangustunganana nya RK Sodik sapara kanca merdih ka So Mantri geus jadi eupan. Dumasar kana kayakinan ngan So Mantri nyumponan sarat ngalawan kakuatan setan siluman. Dari kadung kudu ngahiras ka mamajengan mah tayan kumawan. Ulah pameng maparin pitulung sareng bantosan Jang Mantri. Bapa teh waleh we kasalira, teu aya pijalmaeunana nu tiasa mayunan kakiatan bangsa siluman kajaba ti Jang Mantri ku anjeun. Kumargi kitu bapa atas nami rahayat si Kijang Sakum. Bade ngahiras kasalira mugi kersa mayunanana. Duh,
Tada teuing sakumna rahayat ngarosa nyeuli. Saupami paneda bapa sapara kanca ditolak teu jang mantri. Cek eta Erka Sodi ngomong rada melas melis. Menta sih piwelas turta kahadean hate somantri. Pikeun sawatara kedapan mah somantri teu lemek teu nyare kala ngahuleng ngaraga meneng. Bari kaciri kawas adu bingung tapi antuk namapok manehna ge nyanggupan kana pamenta Erka Sodi sapara kanca. Katampi kuasta kali kasanga kalingga murda sanis kanten kapercentenan ti Pak RK sareng sakumna rakyat Citigang. Nanging ti ayeuna keneh abdi teh bade waleh bae bawi raos ari disebatkeun parantos ngagaduhan ilmu luhung mah abdi teh Pak RK isi mutaya papadana nampi soteh ka ieu kapercentenan dumasar kana niat sareng teh ka abdi hoyong ngiring nganjirkeun hak sareng ngawangsulkeun ka tingtriman di Citigang. Saku mahabihari kali perkawis gaduh pancen ti mama ajengan narekahan supados tiasa ngalalempeng akidah umat sakumna. Ulah dugi ka kapangaruhan ku salah sasabna lengkah jalmi anu ngahaja muhit elmu ning siluman. Kaya ning demi ngabalukarkeun jalmi sanes kedah nanggung balukarna. Itu menawi paerka nu janten pangrojong abdi nampi kana pamrebih ti sadayana teh. Sidik pohara bungah na Erka Sodi menijeng rengkuh-rengkuh cacak bari diuk. Tumarima para mitra kana kasambupan jang somantri. Aduh hatur nuhun jang mantri, hatur nuhun pisan. Kana kawaningan gali salira, bapa teh ngaraos bingah binarumbag. Bingah amar watasuta bingah kagiri-giri. Aya anu haat miring nyemut kana meruhkeun eta siluman. Anu salajengna bapa teh yang tumaros ka salira teh jang mantri. Perkawis naon teh ya Pak RK? Bade iraha sungawitana teh? Saya nang urang sami pada ngemutan weh lila. Iraha urang tiasa ngawitan mitapak eta makhluk, Pak RK. Jalanan upami numutkeun ka ilaharan nama eta makhluk teh kumalam perang dina bengi Salasa, acana pi malam Jumaat. Kitu ge sanes abdi percanten kana hukmu ieu, kana hurafat sami. Nanging sok nguping we ti jalmi sanes, kemah somantri nemrakun maksudna. Pamustungannya pada nyaluyuan ku RK Sodi katustapna naon rupa nu ditepikeun ku somantri jeung nyana teu bisa sagawayah dipetakeun sakanya homaranehanna mah dumasar kana laporan tirona saban-saban bagong ulampreng sok matuh dina malam Salasa atau malam Jumaah hungkul kitu nu dijieun ka cinetan teh sigeugkeun kaayaan di imah RK Sodi para mitra nukeur babala gempagan jeung somantri gesan mitapak bagong bodas teh. Urang teang kaayaan gangsal hapna satu tas ki uhi ngemasi pati titilun di walungan Cikijang sabot kirmilu ngepung bagong anu meh-mehan benang di cangkala satu tas mikira naon rupa nukaranapan ku ki uhi sokomo satu tas kadatangan ku RK Sodi sapara kanca bari sidik datang ngateh bari neneun kacurigaan kadiri manehna gangsal hapi mimiti boga karisi inah jimangsa petana baris katohian ku batur salembur. Nya boga pikiran rek estori ka Prabu Begu Ireng mopoyankeun dirina geus mimiti dipicuriga ku tatangga-tatanggana. Sajabati kitu para mitra meni geus sareng hayang geura tepung lawung nu jeung geusan silih rungrum alatan geus gandum. Hayang geura paamprok jonghok geusan silih tamplokeun ka sono anu geus teu beunang bibang balerku. Teu heseun teuing neangan alesan sangkan bisa lunta rada lila. Kanyi masiti masitoh mah dan salhapi bebeja rek balanya kabeas kaci kampek cina. Manlah muli cik kampek can panin doi meren. Wih deh, dulu nyal kapamanukan. Jadi bisi rada ngampleng dan nyanyi ular balap punya. Cik dan salhapi bahasa nemrakin maksudnya. Namun nyadek balanya wungkul matina naon kang hapi. Asal. Temanyi itoh kekebal. Asal naon itoh. Maka kawa saya syarat doi. Tanya dan salhapi rada kerum. Saulah tuwinya rapi maruan kuring wehnya. Cek nyitok para mitra bari nyikiki dilak panona ngadila. Bibir nurada jeding teh heug ngaliwei untuk emas adu paragpag menitu sirikna tembong kabe. Dan salhapi rada ngalengak nyaksian ingkang geuleuha nyeta-nyeta pamain film keren syuting adegan percintaan. Puguh keur nyita-nyita geuleuha ti kahuripan nya geulis nyarancuit nya keur meujehna dipikasono ari heug nu katenyo. Bet kawas bebegi para mitra atuh cenah para mitra lamun seungeuh diakurkeun meuli ibarat gedeng permoni tuluy ngejat jang-jang
yang nyimas itok mah geus mang pirang-pirang kasinugrahan para mitra. Tetului ngejat oge salhapi itu. Gancangna carita gan salhapi ini ngahaja mawa mobil truk da geus boga teh. Tapi kasupirna omat-omat hanulah bebeja kamana jin samalah dipapagahan lamun kebalik deui kudu pupulih tas nyiar beas di Cikampe teh. Tului ka pamanukan cenah bari heugeuh nyesepkeun uluang jajan kana saku supir. Itung-itung para mitra nutup carita. Carita keneh para wargi sadaya. Atuh, teu poho kakenehna oge nyakitu keneh. Kugan salhapi disuap sangkan teu betis. Sok padahal sabot mobil dititah ka Cikampek nyar beas ka pangheleran Haji Unang Salim. Gan salhapi mah dius najugjug ka Gunung Koromoy. Anjo guan cisore ditarima kubah daun nugeus ngalelengo kawas musureti. Manusia nugis jadi balad nate hayang dumuhus kakang jeng Prabu Begu Iren. Naso heula para mitra sadaya ngaso, naso. Para mitra sadaya, barang serong kahareupeun Bah Dawung giat dibagiakeun. Bagia jalu. Sudah tadi gua bah di daguan kumu. Cek Bah Dawung bari ngahehe. Gan salhapi rada heran. Ngadenge geus di daguan ku Bah Dawung sok sanajan geus lain. Nyaho deui. Anak kasakten eta lalaki teh. Lain teu nyaho. Jadi abah teh surdi bade dumeuh, abdi bade dumeuh ka Prabu Beguyang teh? Tanya gan salhapi. Hehehe. Sareng gak sabare pula maneh teh. Moal oleh ka nyahoan ku abah mah jadi. Usababah geus meunang pancen di Kangjeng Prabu. Pikeun nalingakeun katut ngajaga kasalametan maneh. Tah urang tuluy ngadeus ka Kangjeng Atuh Jalu. Sobat urang keur lumampah ge. Pokona mah sabot urang keur lumampah wanci geus ganti ku beuting. Cik Bah Dawung bari harita keneh muniang ngajak gan salhapi ini ka makam. Harita keneh sok sanajan ngarasa capek keneh gan salhapi tu wani baha kana pangajak Bah Dawung. Ciprit atau jung nangtung koloyong lempang nuturkeun harita teh meningi ciprit bir budak leutik nuturkeun akina. Kaayan geus poek basa gan salhapi kadua Bah Dawung aranyog kaharipun kuburan teh para mitra. Minangka lawang gapura kana gara kahuripan. Keur anu geus nyaho mah katenyo kuburan ilahar. Ari keur anu acan nyaho mah da kitu diatur ku Prabu Gireng Tea para wargi. Gek gan salhapi diuk tukangin Bah Dawung anu geus silatutuk bari geger leman mapatkeun jampe. Kukus mumbul kawas rek munyul ka alak paul tuluy sumebar ka sabudeureun eta patempatan. Nyambuang abun-abunan bubuhan salawasna Bah Dawung mah nyayagikeun menyan anu hade. Bulu busang badra nyulusup kana sela-sela hasil. Itu deui bentang sulintang kawas ting sulusup. Nyumput kana hasil nepi ka kaayaan beuki poek peteng. Pang-pang nadi sabu deureun patempatan anu jadi lawang gapura ka nagara siluman. Teu kawas basa mungaran abus ka kahuripan kudu diuk sorangan harita mah Bah Dawung ge anger marengan gan salhapi. Dua makhluk beda alam tuluy mujasmedi sinuku tunggal menekung nyamat kanuh kana kanung ngadeung ngadangiang eta patempatan menta dianteur dumuh ka sang narpati kahuripan. Satu tas aya kana sawatara jongjongan ngadon manekung kakara Bah Dawung usik tuluy malik ka gan salhapi bari bebeja Prabu Begu Ireng geus mere ilin gan salhapi datang sorangan ka jero nagara. Jungge maneh geura abus ka nagara jalu abah mah deuk ngadagoan bari dieu. Cik Bah Dawung kalawan daria. Jadi abdi biasa ngadeus ka rumah Prabu wa. Oh jalu sok beureum parentah Bah Dawung bari ngaragamang ngesuk ngusap mun-munan gan salhapi. Teloba tatanya deui reup gan salhapi peureum lalembutan dipuseurkeun ka nagara kahuripan. Mantengkeun tali babati tatali batin kanunya kerawati ngabahu denda di eta nagara. Barang diusap ku dampaleungeun Bah Dawung kalayang cek pangrasa gan salhapi mah para mitra. Awakna kumalayang lir ka mega malang ngambah madia gantang nu ayang-ayangan mubus kana sela-sela katumbiri nu kubung-kubungan. Jong anjong kapalataran kadaton kahuripan si horeng Prabu Begu Ireng katut Dewi Laraswati geus ngadagoan. Sok sanajan kageuleuhna mah gan salhapi geus hayang kumaha bae tapi sadar kami toha kudu ngahuleukeun nembongkeun pangabakti.
sadok harita nyembah paramitra. Harita teh paramitra, nah, bari ngomong ngahaja digalindengkeun sangkan ka alam kunu bahu, ka alam paramitra, bari balaham belehen. Melangkung di bayu, nyisim abdi teh bari nyangakeun sembah pangabaktos ka jampa sahira teh. Rama Prabu, mugi aku cukup umur, jemarabun tenasun. Jisim abdi teh kekalayan disawur kumawan tu lumahus kapayunin salira kaulan. Awas sasari boh keremangih kabunga para mitra pon kitu kene kirkaa kera dina kaayan kumahabai ge Prabu Begu Ireng teboleh seringa gagda. Harita anak cakakak serinya kakak handaruan ului ngabagiakin para mitra kami nantu anu kerengkuh kene nemongkin pangabaktin. Syukur bagja kumanyangan Anika teboleh hormat ka kolot salhapi. Pangabakti Anika ku kaula ditarima. Anika memang hade. Palebah Anika datang toke genepi ka disada. Ye hiji tana yen Anika bener-bener alus. Mincak kana waktu anu hade. Kitu niti wancin mustari nincak mangsa nu sampurna ngadeuhis ka kula. Aturi sewu nuhun laksa ketika bingahan Rama Prabu. Salajengna ka salira Rai Dewi Laraswati kakang deng aturkeun wilujeng tepang geuris. Cunuk sanes camulaku lentang sanes sanes pasaja hoyong patepang lawung paambrok jongho. Geus terang kana kaayaan salira dina danget ieu sun kumaha Dewi. Pami telepat salira nuju ka kandungan sanes. Salhapi bari neuteup antem imut leleb ka Dewi Laraswati nu sarua nemongkeun ka bunga didatangan ku salaki nu teu weleh kapiat. Naso heula para mitra sadaya ngaso naso. Para mitra anu mulia, Gelenyu putri Raja Siluman kajodokeun ka bangsa manusia imut ngegelenyu ngeleterkeun hate gan Salhapi nepi ka dulug-dugdag kawas dula grek lebaran. Kawasna bae lamun kongang sapada harita moal henteu ku gan Salhapi dirangku di galentoran bakating ku geus teu kuat ngampeuh ka sono. Tapi buhan aya mitoha ka sono kapaksa ditahan-tahan ngan ukur bisa silih rinatan silih keletan silih pentang ku jamparing asih. Mengabelesat dina sorot-sorot panon anu ke harita teh paramitra katingalina ceuleuy katresna anu geus tumuwuh lir kembang anu keur ligar marangkak bari nyambuang seungitna meni leleb abun-abunan. Satu tas dibagiakeun Prabu Ireng Umaja Kagan Salhapi muru ka jero kadaton. Harita paramitra sadaya teleleda barang sang Prabu geus ngeumeulaan muru ka kadaton gan Salhapi ngarampul Dewi Laraswati. Harita teh para wargi poho ditata kerama pangisi nagara kahuripan. Aduh Dewi, bojo kakang, gimana kakang menitos bumuruh kia geris, aduh, irsuan dan cai nyuruk di patempatan, anu kalintang nang tawin, nasu geralandongan geris, engal geralandongan ku anjen geris. Dan Salhapi geris monyong-monyong, weh, duka tingrek nao, nyosor teh bro, nyosor. Nganku Dewi Laraswati gancang di pepelingan bari awakna disurungkeun lalaunan sangkan urang udar rangkulanan. Ih Kakang Salhapi emut di nagara kahuripan mah dipahing ngintonkeun ka sono payuneun balarea teh. Pilaku kakang dugi ka lali deui. Cik Dewi Laraswati bari seuri nyikiki. Aduh, hapunten diri kakang geuli hapunten. Awahing ku tos teu kiat naon ka sono, kakang hilap di nagara kahuripan. Teu kaing kikieu anjing, pami kitu mangga atuh aingna. Jadi kakang cana kalabat kabutren. Ulang cacapkeun ka sono salami kakang di widian nyerengan anjeun. Dan Salhapi nemerakeun angen-angen bari rada lumengis tetela ari aduh hareupan jeung pamajikan ti kahuripan. Dan Salhapi banar beas anu jugala teh latwe poho kapan di alam manusia mah nu pohara umangkeuhna asaning jadi jalma anu luhur kuta gede dunya. Sabar kakang Salhapi, mugi salira sabar. Kapan sanis kantan oge kedah rintih sareng kedah dina tempatna. Dewi Laraswati kalah kakawas anu ngalelewaan. Liwei lame kocop teh ngaliwei ngadon dipake ngabibita. Kelayer lumpat bari dikelayerkeun kawas nurek ngadon ngibing. Tapi tetela tuluy ningalkeun gan Salhapi nu keur colohok bengong nyaksian Dewi Laraswati
nukir kakanungan kalah tambah gelis rancunit tanding bidadari. Barang sadar pasti Prabu Giring geus ngadagoan dan salah hapi gura-giru asup ka jero kadaton teu kawas mungaran datang ka balayeureum. Harita para hulu balang nagara saruwung ngan ukur Prabu Bogo Ireng Katut Dewi Laraswati nukir ngadaragoan teh kitu deui lanceuk Katut Adi Dewi Laraswati teu katembung. Gek gansal hapi diuk dina korsi anu geus dicawiskeun jang diri manehna lamun keur dumeuhis ka Prabu Bogo Ireng. Korsi anu dilapis ku emas dihias ratna manika meni taretes para mitra. Barang gek ku Prabu Bogo Ireng langsung ditanyakeun kaperluanana tumorojog ka nagara kahuripan. Dianggap lain mangsa. Kukaula deuk gancang ditanya salhapi, naon maksudu dikandung niat anu dirarancang lumacak adika datang lain dina bangsa? Nugeus ditangtukeun ku kaula. Sedok dan salhapi nyembah pok nemrakeun naon rupa perkara nu ngalantarankeun manehanana para mitra tumorojog ka kahuripan tanpa larapan. Lampung dipayung di simami dia paling nyangakin sewu bawen hulak sadu luka kadampa salira Prabu teh. Parantos tumorojog dinama sanes dinamangsa anu tumanina jalan aya perkawis nu bade didungikeun kaulan mah. Emana semua aja. Waktosna kabujeng seep di para mitra.